Tah, lepas wae bah manuk teh. Wah, gue lepas wae. Suara kacer di alam di samping rumah. Suara burung kacer di samping rumah. Nah. Yang berikan untuk kita. Iya. Nang. Malek kan jika nasiunan kun kari itu mah manuk eta mah. Saya yakin anak. Terus nungguan di mana ya? Nyumput ya teh? Nyumput? Durian tadi ini, durian ada teh. Harus apa mah?
Tanah rungkun eta luhureun runtah. Udah ternyata bola dia juga dia. Satu. Pak, Yuk. yuk, belah yuk. Deket. Jamu. Wah, udah tukang kalapang mah. Jamu tuh kalimat tuh. Alhamdulillah. Ada. Ini beak buluna. Nah eta we tanu binu nu leupas. Untuk buluna mah dijual. Kuligat mah teh ngeueur abu ya. Kenapa hujan juga nya? Satu aku Mau langsung dikumbah. Goblok. Pihak kota naleueun hileud eta. Nempo agan. Eta beunang eta. Beunang eta ti kait. Jepret eta.